ya. Amat gini saminggu can balik-balik mah men kabar berita di IG Eta budak teh ka mana nya nya? namun sakira namanya narik ninggalkeun ngomong mantak naonnya entong kieu. Ya heueuh. Piraku ieu digawe meneh kuatan saminggu teu balik-balik ieu. Biasana mah 2 poe 3 poe karak balik ieu mah eueuh mah geus saminggu. Kedeung ieu. Ya, apa benernya cek si Iisnya anakna si Iis dicopetku salaki sia. Mama ulah wakang ada yang omongan batur Ya, mah ayeuna lamun can kepala mata sorangan. Dengekeun coba ayeuna anak si Iis geus samingguan can balik keneh wae sarua jeung si Ahmad. Piraku mah Emang sia teh curiga kadinya? Henteu da uing mah curiga kos kitu kan si Ahmad mah salaki uing mah piraku manehna tega Ya gitu. coba lamun ayeuna rek usaha. Geus balik meureunnan usaha meni kuat saminggu teu balik-balik eueuh kabar. Teu hidang. Tapi bener oge nya mah. Ya heueuh. Kamana Lamun arek ninggalkeun sia teh mah nya ieu nya atuh ngomong, Bu, moal dikawin meureun ti kamari oge. Enak kan era. Ya, Lamun sampai nyahoon tatangga bisa heboh, Mak. Mana ayeuna nu jadi dulurna ngahep-hep wae ditanyakeun ngalah ngambak. Ya moal tanggung jawab jeung jadi dulur sabodo teh geus dikawinkeun geus. Ya bahajat ge hutang urut hajat ge meuni loba keneh. Aing mah tadi ka warung ieu ditaranyakeun ku tatangga itu si amat teh katempo-tempo cenah. Ya pasti jaba mah boga hutang balanjaan, urut hajat. Gede keneh Ya gede keneh. Aing tibang ladang tandur Kumaha atuh. nya. Anjakal da kawin jeung si Ahmad bareto teh teu tulus we nya. Nya lain ari dikieu-kieukeun mah ieu geus tuh keur ieu ulah kawin kitu nya. Aing moal ngaluaran sia-siakeun mah. Moal ngaluaran biaya gede meureun teu loba hutang kos ayeuna. Ayeuna mah kan hutang gedean. Heueuh. Kumaha sih, Mak? Nya kumaha ieu? Jadi pikir tungtung nama. Ini wah nu ecreg banget boga minantu teh. Boga salaki teh 7 kali jeung ayeuna barurung wae mah. Kumaha sih urusan? Nya lain lamun arek diserahkeun mah ngomong, lamun geus teu suka deui kasihan ngomong kitu ulah ditinggalkeun kieu. Yo, bajuna mah aya da 2 setel itu di kamar. Juruk we sugan lah. Boga minantu aing kitu wae Ya, ayeuna mah urang kasih Iis yuk. Rek naon sih, Mak? Anu stres si Iis. Eta teh tulus stresna jadi. Kamari ge lamun lain aing mah nu nenangkeun. Saha? Mau we geus sieun stres wae ditinggalkeun si Ahmad. Ngomongna mah ayeuna teh Bu Haji keur urus-urus ka polisi. Oh, geuning ngurus-ngurus naon? Ya eta kudu nguruskeun anakna si Iis lamun teu kitu mah kumaha? Sieun teh si Ahmad teh mah. Ayo urang kasih Iis yuk. Ya tuh mah. Ayo. Iya Pak, pokoknya saya minta biar cepet-cepet diproses ya. Kasihan emaknya anak itu nangis terus, nyampe sekarang kayaknya keganggu kejiwaannya juga. Untuk ciri-cirinya Pak, orangnya pendek sekitar 150 meteran ya. Rambutnya warna kuning dikuncir Pak. Iya tolong ya Pak diproses ya, dipercepat. Kasihan ini emaknya nyampe kayaknya udah mau stres dia, udah linglung kayak gitu, ditanya juga kadang nggak nyambung. Ya udah ya Pak, makasih ya Pak, makasih perhatiannya. Assalamualaikum. Mudah-mudahan buru-buru katang karunya ningali si Allah. Biki dia teh biki kosit tuh diajak ngomong gitu nyambung. Ningali deui ya. Gimana nya masih warti ngomong sama di dia dak? Bu, Aya naon teh? abdi bade naros ari bumi na warti paling mana nya, Bu? Warti mah udah sanes teh. Oh, pokoknya mah waktu mah, Bu. Anu anyaran nikah lain si kamari jeung si Ahmad teh warti mah teh Nah, sanes. bener eta, Bu, bener. Paling mana nya Bu bumi na? Aya naon sih? Pokona aya perlu ya abdi mah. Kasih warti. Aya bingung. Bu, paling mana, Bu? Di dia teh lurus nengnya belok kanan lurus kayak katinggalian aya imah pangleutikna geuning. Kudu diatur lah nya. Heeh. Ke belok kanan. Nuhun ya, Bu nya. Nya hayu mangga. Saha si eta nya? Buah-buah lagi hutang urut hajat. Jabatasna meni gede kitu juga na hutangna gemun gede mah. Iem.
Masih wartium. Lojok ting. Udah. Mana lain orang wartium? Mohon, iya teteh sahanya. Mohon. Hei, saya pamajikan si Ahmad. Pamajikan si Ahmad. Mak, tuh bener kan, Mak? Ya, bener-bener ya. Masih wates ti ayeuna cerekan si Ahmad. Kedong heula neng. Apaan si Ahmad? Lengong Abi. Ya, di dia apa majikan lengong. Yuk ari ngomong lagi cenah lengong geusan, cenah oge jeung nu kolot geusan. Enak wae tuh. Anak lagi geus genep tahun. Kedong heula neng. Neng masih bener kene jeung si Ahmad. Bener. Mak masih. Kumaha Neng, ayeuna mah ngobrolna ulah di dieu nya. Oh di imah we Ayo ka dina. Di bobodok ku si Ahmad. Dawing mah teh nya hoy. Mak kok masih mak. Mak. Ring. Aur tuh teh. Sieun nya tehnya. Sieun. Aduh, karena teh enak mama. Yang jauh-jauhnya abang nanya, Neng, gelis. Mana di beredaan tuh kamari. Nu nyulik. Jahat banget nya, nu nyulik teh nya. Adena teh kapanggih deui. Kamu tong jauh-jauh nya teh nya. Bener kan anu nyulik teh Ahmadnya. Salakina teh ieu, mu jahatnya. Heeh, tong deket-deket namanya. Tong deket-deket si Ahmad. Si Ahmad mah jahat banget nya, nyetenya. Kata peribetnya nya. Yang jajan ya nengnya. Yang jajan yuk. Jajan. Jajan. Kemana jajan nak? Itu nya jajannya. Aing apa iya aing meni bahagia banget. Susuhun enggos, ngagosok enggos, ngejo enggos. Tah ayeuna aing kari ngaladeg. Yang jajannya nengnya. Is, tiung sia ka manakeun? Ulah nyokot anak aing. Sia gelo. Is. Oh, Is. Ya, Mak. Ya, si Ahmad teh encanan jeung urang. Masih keneh ieu pamajikanana. Kunan ayeuna ngadangu beja abi cenah si Ahmad geus kawin jeung orang dia. Ieu neng dengekeun. Emang teh nyaho sugan teh bener si Ahmad teh lengoh da emang teh nyaho blasak blusukna si Ahmad. Ya ngomong nama cenah geusan jeung awewe kolot. Main-main ayeuna anu ngalabrak ka dieu mah kumaha si urusana. Nya geus kumaha ieu geus mawa surat cerai nya. Pokona urang mah minta tanda tangan ti maneh ya si Ahmad teh geus tara balik saminggu sakali balik balik ya sabtu. Terus ayeuna jelemana ka mana? Teu nyaho teh nguruskan pasti kumaha disumputkeun di dieu. Kudu ka dieu teu balik. Geus balik-balik neng geus aya 5 poe mah teu balik-balik eta budak teh. Ka urang ge balik mah. Kumaha ka mana sih mah? Loba buktina oge ya tetangga di dia ge nyarahuan si Ahmad kawin jeung orang dia. Kumaha? Gusti mah foto wingan mah. Iku masih mah. Geus loba buktina mah geus teu bisa ngelak deui si Iam. Mah, wing kudu ngikhlaskeun apa kumaha sih mah? Wayahna mah tanda tangan ayeuna. Anak uing geus 6 tahun. Masalahna ye. Jabah we. Masih bodok kene mah. Allah bogo-bogo ka jelema kitu ieu tukang Naik di bohong. bobodo maneh ku si Ahmad. Jadi awewe kudu pinter cenah ge. Ulah hayang garang gusu we kawin. Yang neng ayeuna mah kumar diseretkeun nya. Iya, tanda tangan. Masih bodok mah. Tanda tangan teh dah. Tanda tangan. Mah. Sia daek boga salaki kos gitu. Hah? Kudu ngawaro aing. Tanda tangan. Mama teh ngarasanan. Ngarasanan aing di baheula kos gitu. Hah? Ikhlaskan, kudu ikhlaskan. Matur mah komo geus bertahun-tahun boga anak sagala. Cuma tiba kamari. Kawin oke. Naik di bobodo si Ahmad maneh. Ya. Kudu ngawaro ngakolot. Di baheula geus panju omongan wae. Kudu ngawaro iam. Kudu ngawaro. Geus ikhlaskeun. Mambung. Ampurannya neng. Keluarga arah paleun si Ahmad boga. Ampuran neng.
Enggak sih mak, pokoknya atas ayeuna. Oh hubungan anak yang si amat si iem. Enggak. Mana orang guna-guna gak salah ki urang ya. Geus ayeuna beres nya Neng nya geus ditanda eta surat cerainya. Heeh mak. Heeh. Iya, geus. Nah, Mesti sabar gelis. Sabar. Iya. Gusti. Kieu teh rumah tangga sia ya. Ampun teh nasib. Aduh. Iya. Iya. Tong milu jeung jelema tadinya. Is aku naon sih? Imenek nyulik anak urangnya. Nyebut. Ulah diculik. Jadi kos kieu. Ulah diculik. Anak mana cangka panggih? Anak aing ka mana? Kapanggih encan Is. Saya jadi kos kieu deui. Oh kitu si Amat piraku dulu aing tega Is, moal mantak Is. Anak aing dicokot ku si Amat. Oh, si Amat mah lain tukang nyokot budak, manehna mah tukang Dicokot ku si kawin. Amat. Ieu tiung ka mana deui? Anak aing kebalikeun, anak aing cokot ku si Amat. Ari tuh yuk minta cai deui yuk ka ambil wadah yuk, cai kamari dibeakeun teu. Si Amat aing mah yang si Tete bung cai. Aing mah kumaha sih? Salaki maneh ka mana sih Is? Saya jadi gelo kieu, gara-gara si Iem kawin jeung si Amat, dungtungna mah si Si Amat ka mana? Si Amat Is, si Amat ka mananya? Si Amat. jadi gelo kitu si Iis kunaon nya? Aing jadi baringung nungtungna mah si Amat kawin jeung si Iem. Nyalahkeun we ka si Amat pugu usaha. Aing baringung. Ya nah, sing sabar gelis ikhlaskeun. Mayo ki mah bom kawin jeung si Amat mah. Geus ikhlaskeun ieu. Bangsat. Sabar. Geus urang balik ayeuna mah. Mong mah. Iya. Aduh. Kieu teh. Nasib anak aing teh kieu teh. Iya. Sing sabar geuli. Bu Haji, mana? Itu si Is mama katan di wae, jadi gelonya sekarang Bu Haji. Kumaha sih urang mah bingung disalahkeun wae si Amat Bu Haji, nungtung nama si Amat pakai capangan wae. Aya tuh orang tempah. Masih urang kuncian wae kitu di Itu kan Bu mana? Haji boga kenalan kumaha anu bisa nyaho. Ayo ke urang runjing deui. Oh, tuh ayo. Iyun, Manda, Oda, Ma Oda, di mana ya? Wah, nggak ada nih. Padahal euis teh arek mere nyaho, ieu teh bukti bahwa anu nyulik budak teh nu kamari teh anak kecil teh nya salakina si Iyun, ya ampun. Ih, euis mah yang mere nyaho. Si Iyun ka mana sih jeung Ma Odanya? Ih, di teangan ka mana deui nya si Iem jeung Ma Odah teh nya. Wis hayang mere nyaho pisan ieu, buktina aya di dieu. Ah, neangan lah. Si Amat jahat. Si Amat teh jahat banget ya ka tetenya.
Di mana sih? Is. Putuna di mana? Eling, Is. Eling. Eling. Yo, Bu Haji tadi nges laporan ke Kapolsek. Insya Allah isukan ge kapanggil. Mana teh bisa amat? Ya, isukan ge balik. Dengekeun balik isukan ge. Ulah diturutkeun Istighfar, Is. Sukan aya. Ayah. Heeh. Manena di mana ya? Ayah. Geus aya di Kapolsek ge dianturkeun ka dieu. Iya buukna, maneh kan make Ampun, tiung. teuing eta tiung ka mana? Pager deui masih. Cager anakna balik Teh, ya. di mana sih? Ya, ayo geus urang balik ayo. Balik, Isukan ge balik dibawa. Kasih Ahmad. Heeh. Heeh. Aya balik. Dicokot kasih Ahmad Ayo, ge isukan ge balik langsung ka imah. Benernya balik ya baliknya. Ayo. Bener balik Balik. Waji. Balik. Ke kumaha Bu Haji di imahna Bu Haji sapa salakina eueuh. Ayo bawa ka imah urang we heula sementara anak pacan balik. Bu Haji mah randa ieu nya. Ayo balik. Ayo, Is, Benernya si Ahmad. Ayo. Kudu kumaha. Bila aku kudu gagal deh wae kawin. Iem, euis boga informasi iem. Informasi naon sih ah? Iem, ugu iya informasinya coba. Ternyata suami kamu ini ternyata ya yang menculik anak itu ya. Makat kali itu orang kerpara rusing guys. Ya eta tingali ta CCTV na ta aya di dieu. Ku sampean ulah mitna wae pun mau orang pusing. Lain mitna euis mah lain mitna ta emang kenyataan buktina aya di dieu iem. Coba euy. Sadar iem ta di dieu ta tingali. Nyata bukti kenyataan. Baru tayang pernah percaya ka mane guys. Ieu nya iem. Ayo bade nyaho teh coba sing sadar, narimakeun. Tah, kanyataanna aya di dieu di HP. Makat kali itu mana mangkat. Menang CCTV di dieu. Ugu. Ih, si iem mah bukti nyata kenyataan aya di dieu. Pake teu percaya deui ka euis teh nya. Iem. Daek wae dibobodohan ku salakina teh nya. Mending kasep mah jiga koromod hileud. Bu Haji, beulikeun pel tunduh Bu Haji. Kena lamun teu hees wae mah mamangkatan. Penenang ongkonya, petundu ongkonya. Iya sugan di apotek mah ya eueuh. Aya sugan. Beli we. Nya aing ke mau bisa ka mana menungguan mah ieu. Kami kuncian we salakina kona ge meuni teu balik nyaho pamajikana arek gelo. Yang geus gelo ieu mah Bu Haji setengah. Eta ngomong-ngomong wae si Ahmad apa heueuh gitu. Ya, aduh lu kurang wae jadi nanti disalahkeun can aya bukti oge, lamun geus aya sugan. Geuning bala. Nya udah budak mah pinter ngadu sih, didenge wae buat teh anak-anak Ya. ka bogohna. Ngomong-ngomong tadi ge aing amprok sia jeung jelema. Saha paling ge Nanyakeun si ieu mah. paling nu nagih hutang eta mah. Oh, tasna teh meuni jaba gede banget bela. Ya, Teh kacamata Ku Bu Haji ditanya, saha rek naon? nya pugu teu eta teh daekeun ngaku aya urusan naon-naonna. Si ieu mah hirupna teh nya. Jadiana teh ku masih masalah wae Bu Haji. Heeh, aing heran dirupna nya Teu kawin lenje nya ka salaki batur nya geus kawin kitu keneh. Salaki teh salah wae. Heeh. Urang mah bingung Bu Haji. Kan aing salutna teh ka Nini Oda alhamdulillah awakna sehat wae eta. Untung sakitu ge mah udah teu paeh nangtung cek urang mah. Dirurujit wae ku anake. Nah, ayeuna masa eta teh nu nagih hutang da geus hajat da sigana mah Bu Haji. Heeh, cigana urut aja urut tapanya. hajat udah hajat mun sagala digede-gedekeun cek urang ge. Geus biasa we cuman kawin amil ieu, manehna mah hayang katempo wae itu dah. Ya ngendong wae maneh. Mau ngendong ke TV ipis nu ngalalajoan. Nya kayeuna aing baturna. Oke, mau dah lamun mau dah masuk haneuteun ini mah geuningan Heeh, maneh bari mangkat ka ditu atuh nya tah ka dieu nya. Urang ngendong ku Bu Haji. Betah ngendong-ngendong di imah Bu Haji komo ah. Terus anek balik Bu Haji geus uruskeun si Anjing ulah Isa. poho. Heeh, kita mau dah. Heeh. Ih, sia teh jadi gelonyaan sugannya Bu Hajinya. Oh, aing Pikiran apa gelo sih? Anya pikirannya lompatna ka gelo teh. Salakina gitu karunyaeun, padahal mah geus urang teh tong dikarunyaeun da salakina gitu peduli Sia ieu. mah jeung Terus balik tatangga ulah kitu. Dasar si Judas batur kerekararaan ulah dibaturan pajar teh.
Jeung tatangga mah sering karunyaan aya nanaon namanya mejeng dulur jauh ge jeung tatangga heula. Sabar Iis, ya teh sabar. Jaba salaki eueuh, dulur eueuh, kos sieupan. Jahat banget si Aman. Nyawa kos itu main bu kalau jeung sial. Lebih dia dak. Iya lain nu ngaranna Ortil. Ini lah jauh ting. Jauh ting. Ya sareng benar teh di dinya kawin yang si Ahmad. Oh bener, emang kunaon? Bener ya, di dia teh masih pamajikan anak kene. Oh nya orang mah teu nyaho namanya. Mana teh pelakor berarti. Ya, sama pelakor. Ya, manehna ngomong masih keneh wae ngomong. Aya teu kitu. Masih. Mana reuwas lah, Kaget. Ngalagalakan ieu nya. Ngalagalakan ieu. Ya, manehna nu ngaranna si Ortil. Mohon ieu sareng saha nya teh? Sareng saha. Mana nu kawin si Ahmad kan? Heeh. Masih pamajik urang. Aduh. Geus alus nya. Geus alus. Bah itu bahwa ada jor kontol. Ayo siap. Aduh kagus ya kadang. Geus can. Oke, Geus can, Itil. oke, anjing.